rekatkan dengan mic. Baik, peserta kali ini akan mencoba membaca dan melogat kitab Durusul Fikih 1 halaman 11 mulai dari kam arkadus salat. Bismillahirrahmanirrahim. Kam etaya sabaraha arkanus salati ari rukun-rukun salat. Arkanus salati ari rukun-rukun salat. Arba'ata sara'ata ayat 14. Al-awalu ari nu kahijina al-qiyamu eta nangtung. Wassani sareng ari nomor kaduana an-niyatu eta niat. Wassalisu sareng ari nomor katiluna takbiratul ihrami eta takbiratul ihram. Warabi'u sareng ari nomor kaopatna qiraatil fatihati eta maca surah al-fatihah. Walhamisu sareng ari nomor kalimana ar-ruku eta ruku. Wassadisu sareng ari nomor kageneupna at-tumaniyah atau eta tumanina. Wassabi'u sareng ari nomor katujuna al-i'tidalu eta i'tidal. Wassami'u sareng ari nomor kasalapana as-sujudu eta sujud. Wattasi'u julusi sareng ari nomor kasapuluhna ajlusu eta diuk baina sajdataini di antara dua sujud. Wal'asiru julusi sareng ari nomor kasapuluhna ajlusu eta diuk li tasyahudil akhiri di tasyahudil akhir. Wal hali asharu sareng ari nomor kasabelasna tasyahudil akhiri eta tasyahud akhir. Wassani asharu sareng ari nomor kaduabelasna as-salawatu eta maca salawat ala nabi ka nabi urang sadaya fi tasyahudil akhiri dina tasyahud akhir. Wassalisu asharu sareng ari nomor katilubelas assalamu eta salam. Warabi'u sareng ari nomor warabi'u asharu sareng ari nomor 14na atartibu eta tartib. Mada etanaun takra'u anu dibaca fil ruku'i dina ruku. Akra'u kuring maca fil ruku'i dina ruku. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi eta maca lapat subhana rabbiyal azimi wa bihamdi salasa maratin telu kali. Mada etanaun takra'u anu dibaca fil i'tidali dina i'tidal. Akra'u kuring maca fil i'tidali dina i'tidal. Sami Allahu liman hamidah rabbana wa lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil masita min syai'in ba'du. Anta maca lapan sami Allahu liman hamidah rabbana wa lakal hamdu mil as-samawati wal ardi wa mil masita min syai'in ba'du. Mada etanan taqra'u an dibaca bis sujud dina sujud. Aqra'u boleh maca bis sujud dina sujud. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Kita baca lafaz subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Salasa maratin telu kali. Mada etana antaqra'u an dibaca fi julusi dina diuk baina sajdataini di antara dua sujud. Aqra'u kuring maca fi julusi dina diuk baina sajdataini di antara dua sujud. Rabbighfir Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.